Mugia janten panglipur kalbu pang beberah kana mana khususna kami warga baraya anu emut kalembur miwaas ka desa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi-wargi sadayana. Haturan wilujeng patepang desa sareng pribados di Mojang Desa Channel. Kumaha kabarna daramang? Mudah-mudahan dina dinten ieu urang sadayana aya dina kasehatan oge lindungan Allah Subhanahu wa taala. Wargi-wargi sadaya, alhamdulillah dina dinten ieu pribados tos aya di Kampung Sadang Girang, Desa Sadang, Kecamatan Sucinaraja, Kabupaten Garut. Kangge ningal kaendahan nu aya di palihan dieu oge perkampunganna, hayu urang tinggal sasarengan. Sadang. Sadang. Desana? Desa Sadang, Kampung Sadang. Sadang Girang. Sadang Girang, Kampung. Sadang Girang. Sadang Girang. Desana, Desa Sadang. Desa Sadang. Sadang Girang. Desa Sadang. Mohon jantan tepang sari teh campur panginnya Pak. Mohon desa jenis. Jantan desa rupi. Mohon desa rupi. Iya, tomat bonteng sareng naon deui Pak? Pade sareng cabe jablay panginten. Oh, cabe jablay teh ngarageungnya. Anu panjang. Panjang alit. Oh, panjang alit. Cabe rawit. Cabe rawit. Oh, mohon. Bapak mah asli di palihan dia tuh nya. Mohon asing dikuin orang dia teh. Mohon. Beuki kagungan Bapak? Buburu. Oh, mohon. Ya panginten bagi hasil pangintennya. Mohon. Iya, iraha Pak, dugi kapanena? Sasi setengahan deui pinten. Sasi setengahan deui. Tingawit malah sabaraha sasi da Pak? 2 sasi setengah upami tomat upami bonteng mah 40 dinten neng. 40 dinten. Terus kadamel. Mohon. Etanya Pak cepatnya. Cepet anu praktis atuh teh. Kau berku resiko cek orang diputar. Jadi dihapus cai teh misalnya dinten naon. Di pamitos panen di canakan apa? Pangepur. Biasa dasar banar neng. Oh, serbanar. Banar diantin ke kota tuh. Kami tilas jagung nih di babat ada sapi. Bapak Karena radar TV nih. Hah? Radar TV lebat. Karena YouTube. Oh, Bapak. iya. Nawi seberapa? Upah menuju saya mau dugi ke 18-17 Oke kilo. nih. Ku banar teh di Galuh teh. Mohon. Kami menuju eta mah 1.500. 1.000, kadang dugi ke 500 rupiah nih. Terus Itu tadi mah ayeuna obat-obatan awis. mohon. Pupuk atau ngalu subsidi na 2 rupiah neng ini mah. Itu teh 2 kita dicampur Pak. Mohon sanes anu disubsidi na. Oh, mohon. Anu sanesna henteu awis. Mohon. Terus kasih Posca sareng Korea eta teh di subsidi ayeuna panten. Pupuk awis, obat-obatan awis. Sakinten ayeuna 4.000.
ku Banat sakilona. sekilo menuju saya Bonteng. Di palihan dia salian di bonteng tomat apa ya namanya? Cabe, terus terong, are, palawija, karena kadang iya jabung, bokol, bawang merem, kami daerah Wanaraja mah, di pali dia ke kawan aja tapi kan apa? Sakilo, kapali di tuh kan tadi. Mohon tak iya. Oh, mohon. Atunya lira wae bapan tadi sarengan. Wah, kerja saya tuh. Saya kubur waktu nih. Oke, Bapak pamit anu gaduna kumaha eta? Langsung sewaan tanah bertelur nih. Jantan Sebagian tiru bagian. Upami pada sewaan. Bandar Mangkok sedaya tiku bakal pangitanya kantun Mohon kantun bayar tempat tunggu. sewa tempat tahunan. Bapak tuh nuhun atunya. Sami-sami nih. Apun teu nadi wagel waktu. Iya, sami aja berjalan ya. Assalamualaikum. Wargi-wargi sadaya, ieu kaendahan alam oge kasuburan nu aya di wewengkon ieu. Sapertos katinggal kurang sadayana, masya Allah. Tanahna teh subur, janten kana pepelakan oge sae. Di palihan dieu seseuna melak jagong. Teras aya bonteng teras tomat. Wargi-wargi sadaya mung sakitu video nu kapihatur di lembur Sadang Girang, Desa Sadang, Kecamatan Sucinaraja, Kabupaten Garut. Waktosna pribados pamit mundur. Wilujeng kantun permios. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.